Hiji sakola SMP aya 2 budak badeg anu sok ngabulian budak nu aya di kelas. Ini duaan keur ngomongkeun budak anyar anu ngaranna Vira. Arek ngagorengkeun si Vira jeung arek ngabuli si Vira mun asup sakola. Cenah di kelas urang aya murid nu anyar. Tadi gerang adanya Lucu siapa? naon Barak ngaranna Vira. Ini kos ngaranna cinta tangga urang wae. Kumaha mun ke misalkan aya budakna orang gangguan wae. hayu gaskeun Di jero kelas nu aya guruna nu arek kadatangan murid anyar nyaeta nu ngaranna Vira. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sahabat dia yang mau nanya Sanggeus pelajaran selesai, Vira arek jajan ka kantin. Tapi dijegat ku murid badeg nyaeta si Angga jeung si Salman. Kedeng. Oh jadi iya murid pindahan teh. Ih, ini ngicing wae kos cacat. Oh pasti maneh pindah ka dieu aya masalah kan di sekolah sancana. sigana mah kos kitu Si Vira ngan bisa icing, teu bisa ngomong, tiba-tiba datang murid anu ngabela si Vira. Ulah pas kitu ke murid anyar teh manehna teh nalak babatan alar urang hayu pira anak kelas. Amalia nyobaan ngahibur Vira. Ulah dipikiran budak eta mah memang ngerti baheula. Lain bejakeun ka Bang BK yeuh dek teu. Salman sareng Angga dipanggil ke ruang BK ngabahas masalah ngabuli murid anyar. Teu lila si Angga jeung si Salman menta kampura ka si Vira. Kira hampurannya kurang sareng sama tadi atas mobil anjeun. orang ge minta amburannya Tamat. Ayeuna aranjeun jadi sahabat anu teu bisa dipisahkeun. Maknana ulah sok saling ngabuli babaturan. Sabab ngabuli teh bisa nyakitkeun hate atawa fisik anu dibulina. Sakitu wae drama di kelompok 2 hampura pilih aya salah kata atau naon. Atur